Teh jam sabaraha euy? Geus rek jam 2.30 nih teh. Ayeuna teh poho arek aya riungan euy di Haji Marjuki teh. Ah, si Komet ah urang sampeurkeun lah bisi eta pohoeun. Meni teu inget euy di jam sakieu euy. Astagfirullahaladzim. Pantesan itu telepon nanti diangkat jelema teh. Ieu geus jam 2.30 oge. Eh, ieu. Woi, astagfirullahaladzim, eh maneh naon? Mareuwas. Ieu geus jam 2.30 teu inget sugan. Naon rek ka mana? Pan ieu teh riungan di Haji Masduki. Astagfirullahaladzim, heueuh. Ka mana ieu? Tinggal geus rek 2.30 ieu. Heuh, buru mangkat tuh. Tunuh di aing teu nyaho poho aing nya. Buru tuh. Tinggal urang gitu teu mau kopi asa ging poho tadi. Aing maneh? Maneh boga teh kopi? Teu boga, euy hijina deui ieu. Bae lah ge urang nginjem ka Haji Masduki sugan. Eh, buru kan? Buru lah. Ayo jadi memang. Eh, bae lah daripada henteu mending aing katinggaleun. Assalamualaikum. Tos aya nih. Aduh. Di mana ieu? Di dieu. Di dieu. Oh. Putra mama sih nya gitu teh. Oh, sehat terus sehat. Men, tinggal eta kopi anak eta mah kitu euy. Oh, juga Ultraman nya. Ngaledek aing kieu-kieu ge anak ulamna. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, tos lalami ya teh. Aduh, ame. Duh, penting bau lah. Hah, Leng, eta tas be mama dipake we. Deuh. Mah pamali. Ari ieu budak mamalin. Lah, nang mulung di sampah. Nang mulung? Heeh. Eh, oh. Duh, atuh tingali bangetan goreng tuh. Jiga ge molan gitu nya. Nya, pantes. Heuh. Daek mulung, jiga kopeahna gitu ya. Karunya we mama mah. Eta kopeahna majar mah di mama cenah. Dah, lain iya. Menang di sampah sarua mulung. Ah, kayak ngaku-ngaku we si tereng mah. Dah. Halus sakieu ge anu mulung. Ah, ayeuna mah tong lami-lami teuing lah urang lajengkeun we nya dina acara ieu da ari ngaos mah mama teh teu tiasa mung tiasana ieu mah dakwah lah masihan saran kanggo ka ieu. Tah, ku kituna meureun nya Mang Patah lesot sukuna. Oge ka tukang toge teu dicatur teu digugu tukang catur nangkep harigu. Jadi ieu ieu intina mah. Saha-saha jalma lamun ngajieun kahadean dina dinten Jumaah niscaya isukan bakal manggih poe Sabtu. Lamun teu mararaot mah. Tah kieu we ayeuna bapak-bapak da mama moal tiasa lami-lami teuing kumargi nyonong peryogi di ditu. Ayeuna mah kieu we dina hasil riungan ieu bapak-bapak canat nu alusna piceun nu gorengna. Ayeuna mah sakitu we nya saran di mama mah. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mama ah, tos kantenan tos sonten bade mulang wae ah. Aduh atuh engke-engkean teuing atuh. Makin deui lah. Nah, meureun Jumat bae engke ka dieu deui nya, urang teh sinan wae kitu tah. Nya atuh nya. Mak, entong entong tong sok kitu. Ieu mah. Ieu mah kanggo meser ieu ya. Awan awan tong. Tong tong sok kitu. Mama mah tos sagala seueur. Entong asaan salit mah nya. Pasikeun we tah ka murang kali ieu tah. Nya nya. Kawatos aduh ketiga ge molan hitut kitu. Pasikeun mah ka murang kali ieu we. Sok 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 pasikeun we. Nya. Mama mah teu kedah. Sok nanaon teh teh. Nya nya nya. Duh, lila-lila teh inget teh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, euy. Ieu teh si. Ieu panjang urang. Dah, budak-budak teuing montong. Eh, nu mama. Lumayan keur meuli bako cicing. Maneh mah tikakeun teu kabeuli sena-sena pisan kah? Oh nya tasna geus butut ieu urang tuh. Tara usaha kumaha mah. Nikah waas. Balik bin. Heeh. Atuh nah. Kunaon? Hah? Kunaon? Maneh inget teu? Naon? Cek mama, tadi dina hasil riungan naon? Cangat nu alusna, piceun nu gorengna. Cokot nu alusna, piceun nu bututna. Ya sendal urang butut, ya nu halus mamanya. Cokot wae gitu. Tadi pan cek mama ge dina hasil riungan ieu nya. Heeh. Cokot anu alusna piceun anu goreng. Tah Met nu mana eta goreng piceun. Heuh nya. Ieu cokot. Geus lah. Heeh. Wah, Met. Ah, meuli heula uyah ah. Boga amplop. Kehed teh sendal aing nah make jadi kieu ieu teh. Ah, jigana ieu mah sendal teh anu nukeran ieu. Nyerahkeun aing merek ka warung mah make sendal kieu ah, mending keneh nyeker we aing mah geus. Ah. Aduh, Aduh. Mak, balik ka mana? Bade ka warung meser uyah nya teh ku mama teh teu boga uyah-uyah acan nya teh. Oh. Oh, ini tas si tadi nih budak nu nang pangi nih, mungeun. Mana make make sendal? Ya taya nu nukeran, kela kela. Ning eta siga sendal mama. Tah ieu. Ai itu sendal nu di luhur nu saha atuh nu pegat? Nu di dieu, Mak. Heuh, atuh ieu mah sendal mama sudah deh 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 deh. Aing mah Pan cek mama tadi canak nu alusna, piceun nu gorengna. cenah canak nu alusna, piceun nu gorengna. Lain kitu atuh beak menang riungan teh ari kitu mah. Ah, ieu mah.